taan kasaha kanu didiarahan sim kuring sumping ke aya patempatan teu aya paniatan teu aya kahayang mung hayang ditampi jadi muridna hayang ditampi jadi jamaahna hayang ditampi jadi umatna teu aya kahayang teu aya kahayang hayang ditampi sakit upami tos ditampi geus tong mikiran kahayang sabab hirup ukur sasamperan awak ukur sasampayan sariring-riring dumadi sarengkak saparipola sadaya kersaning Allah atos kena bangga siga babaturan kuring nganjang ka kiai menta dipilih jadi dewan didoakeun ku kiai isukna babaturan datang karinya di sarua saing ngadoakeun amprok ngariung mane doakeun teu doakeun mane doakeun teu doakeun geuna urang teh didoakeun kabeh nya naik kiai mah kabeh nu datang didoakeun ulah mantake ulah boga kahayang kitu ka jalma-jalma anu disucikeun ulah. Nah, semoga kita yang berkumpul pada hari ini mampu menyatukan rasa, mampu menyatukan cinta. Kita adalah para pengembara menuju Allah yang Maha Kuasa dengan wasilah Abah Anom dan Abah Sepuh. Semoga peringatan milad yang ke-120 ini menjadi jalan bagi kita menjadi para pecinta, para penghamba. Dan saya katakan, kalau saya bicara sebagai orang Sunda yang selalu mengedepankan nilai-nilai rasa dan nilai-nilai cinta dalam hidupnya, sesungguhnya salah satu tokoh ulama yang mengajarkan Islam dengan gaya perilaku sebagai perilakunya orang Sunda, yaitu Abah Anom dan Abah Sepuh. Seluruh tutur katanya dalam bahasa Sunda, seluruh naskah-naskahnya dalam bahasa Sunda, semua petuah-petuahnya dalam bahasa Sunda. Dan dari seluruh rangkaian itu bahasa Sunda itu bahasa apa? Bahasa Sunda adalah bahasa rasa yang menjadi bingkai cinta antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa bahasa rasa? Karena bahasa Sunda bagi saya sebagai orang Sunda, bahasa yang dikenalkan dengan cinta oleh ibu kita untuk mengenal dunia. Bahasa yang dikenalkan dengan cinta oleh ibu kita untuk mengenal Allah. Bahasa yang dikenalkan dengan cinta oleh ibu kita untuk mengenal Al-Quran. Bahasa yang diajarkan oleh ibu kita untuk mengajarkan kita menyayangi sesama. Maka kenapa bahasa Sunda menjadi bahasa rasa? Karena bahasa itu diajarkan oleh ibu kita penuh dengan perasaan. Dan ketika kita dikandung oleh ibu kita, maka ibu kita menemui kita dalam setiap waktu pada saat itu dengan bahasa Sunda. Utun inji, neleng nengkung, ciluk ba, cilukba, gera tempo, gera enci, luk tah robba, tah indung maneh teh ngawakilan Gusti nebarkeun kadeudeuh kawelas kaasih ka anjeun. Ini terakhir saya hanya ngutip karena ada kewajiban untuk saya sampaikan. Aya bahasa nu terakhir ti Abah kieu. He kihirup mualila anjeun ngumbara di alam dunya. Isuk pageto bakal pindah ke alam baka. Anak bojo henteu kabawa, nyakitu deui harta banda. Kajen pinter, kajen bodoh, kajen pakir, kajen kaya, bakal datang pati kasalira. Cik naon nu bakal kabawa, iwal iman anu nyata. Zikir hofi salawasna, biasakeun ti ayeuna ulah lesot katorikoh, ulah kaganggu ngamalkeunana, ulah hanjakal akhirna margi teu aya paedahna ari geus cilaka. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.